Sugri mitra kaundang sadaya anu sarate sare mana patepang dangu dina dina acara wengi ieu dina acara jentreng jaman sadar atuh pribadi sapara kanca ti tongeret pai kidulan dina dangeun ieu baris mintonkeun kawi-kawi jentreng jaman anu bade di mamaosan ku juru kawi Neng Atuy. Oke, okay, kakek pamirsa anu bade ngiring bingan dina acara ieu mangga tiasa nelepon ka 00000. Mangga. Tos aya, ulah. Tos aya. Teu acan. Teu acan sakeuna deui. Ngurup pina sakeuna deui. Sakeuna deui. Aya geuning. Halo. Teu acan. Oh, teu acan. Mangga, mangga, mangga. Sakeuna deui. Halo. Mun ieu sareng saha? Mohon. Lagu naon? Oh, mun kawaas laguna. Leres. Leres. Bade dikawikeun ku saha? Kulang. Neng Atuy, mangga atuh urang sangakeun pamirsa sadayana dina laguna kawaas, mangga kasangakeun. Dibalik. Thank you.
cinta teh nun ci ibun asih pagening pagening pulang nyacas lajengkan karena iklan dari Telkom.